Sia saha? Ah, Abi juri gitu teh. juri gaji. Atasnya dipocong beleguk. Tulungan. Anjir atuh. Heula. Minta tulung ka pocongnya salah. Kumaha? Aku kuduna ka aing. Tulungan anjir. Nah, aing saeueur harga dirinya. Alkisah, pada suatu malam ada 3 orang warga yang habis main dari sebuah pesta. Namun bukannya pulang, mereka malah diam di sebuah taman angker. Oh, anjir ya getah itu. Wah, genah asli. Tapi udah capek Jadi- euy. Pas tadi dangdut anjir eta goyangan asli bener tuh teh. Alus pisannya goyangna artisna geulis. Asli nggak cuman itu tadi anjir aya preman rese Tah hanjakna mah preman jadi Hanjakal. ngarusak suasana. Genah tadi urang genah joget kieu tiba-tiba datang preman rese eta. Tapi nya baelah keun beda eta mah. Bailahnya nu penting mah Biasa. Dan Naon? saat 3 orang itu asik mengobrol, secara kebetulan datanglah 2 orang preman dalam keadaan sempoyongan. Aduh, Bapak lo bateng guys. sorry ya Maya. Ya di mana ya? silakan bos. Ya preman nu tadi euy. Ya aing kan sanu mana anu. Kumaha nya euy? Tadi geus Kumaha bener nyebut. Aing nyebut ah. Aing preman tadi euy. Pokoknya mah lamun misalkan aya nu macam-macam dihajar ku aing. Anjing bitu ya bos. Ya. Asiun kepala atuh da ieu mah. Aya jelema palak. Aduh, preman rese ieu di wae. Bang palak wae. Palak. Tenang, urusan malak-malak mah urusan aing. Sok aing tungguan di dia. Tenang. Kun antep. Bos, ieu mah punten ya bos ya. Caingin. Punten ya mah. Didinya geus wani-wani macam datang. Pancaingin. Itu jalan mana? Ya mana-mana kalah. Jalan mana-mana. Jalan mana-mana. Oh itu. Oh. Hampura aya keur meujana nanggung, Bos. Biasa. Tenang. Gara-gara sebatang minuman. Aing jalan sempoyongan. mantap diajakan Jo. Palak we ka nyanyi ku ya seteh. Oh sabar intro heula lah atuh aing. Bos. Naon? Aya meureun gocap-gocap wae mah bos. Buka duit. Eueuh. Duit beak tadi pakai. Nyaho teu mangan abu-abuan. Adalah. Sia nyaho teu. Ieu wilayah daerah kekuasaan Kipli Bedog. Ke. Dinya apal teh urang saha? Emang saha bos? Urang kieu-kieu ge atlet olahraga 5 jari. Atlet olahraga. Atlet olahraga naon kieu? 5 jari cenah. Apal tuh? Apaleun di dinya. Ulah gagabah. Naon 5 jari? Coli. Tukang coli. Lain. Apa berarti? Buru aing ieu preman di dieu. Kurang keur mau nanggung ieu. Ieu soalnya geus tereh beak, Bos. Aing ieu keur mabok euy. Kumaha tuh ieu? Wayahna gocap ieu mah. Pokona Sia mun temere gocap ku aing dihajar kok. Awas ieu.
Oh bisa digoda. Gocap aing tayang apal gocap. Kela. Gocap. Saya milih selamat, milih kuburan, milih rumah sakit atau milih macam-macam ka aing. Hah? Enak mah euy da. Kumaha ya demi keselamatan Sok. ini kumanya. Saya milih kuburan apa milih rumah sakit jeung aing. Eta Ulah. aing keur bawa. Ulah. Aduh, yo kolot. Dodet. Kolot ongkoh. Ulah sia kuya. Di. Anu lo cecer. Kolot. Iya mah bude. Udah Baiklah. Yuk. Aduh, aing mah tuh. Cir, ieu mah Bos euy. ieu mah tong loba tele-tele ye wayahna gocap bos. Di soalnya keur memujana nanggung bos. Oh, kela tuh. Padami heula. Arek padami heula kela. Padami bisa ditonjok ku aing. Aduh, aing kalah pisan euy mah teh. Aing nama Lapisan. ieu da Siap urang. budak mana? Urang mah bukan 200 kan, ieu jeung isu. Kayak Bang Emo di 100. Kumaha ya? Aing teh aya. Randa lain eta bos. Duit ya teh. Kumaha ya urang Aing aya. yang nu Aya eta, Bos. 100. Aya 50. Yang 50 we. Ieu mah aya saja we di jalan. Atau bikang. Bikang lah. Itu dipalak sih teh. Buluk, gocap lah gocap. Keur melihat iya aing nanggung Duit kan eueuh deui. Bui minta gocap lin. Yo sok gocap heula ke Yo dibere gocap atuh. Angsulan sok Berarti angsulan. emung. Uang si kuaing yang bulan kan prebu tah. Heeh. Boloho preman teh boloho teh dibere 100 emung. Geus aing lagi gocap aing mah. Butuh Boloho gocap. bener. situ boga kena cepet Bagi situ. dua. Bagi dua. Bae ikhlas we karunya. Aing sia mah bau nginum naon sih eta. Awak. Bener. Mandi Aing kieu tuh. Minggat gitu. Minggat. Minggat cong baralik. Oh ini. Kolot ongkoh ampun teuing. Awewe teh meuni alabatan. Bina-bina teuing kana cecer teh ampun. Eta alalakina dua awewena hiji euy. Anjing tidak banyak. Sia mah mabok tong Yo loba mayo teuing. yo gocap yo. Atuh. Nang sabotol ini mah bos. Haji, iya duit mainan atuh kuyas teh. Balik mana rugi tadi mulangan sabaraha. Mainan kumaha di mah duit asli. Eta deuleu sia uang mainan. Aduh. Kadeuleu teh, kadeuleu. Uang mainan. Mana tadi mulangan sabaraha? Kalaka rugi. Aing kalak rugi aing mulangan di prebu dia. Hah, si matu da. Otak aing gara-gara sia cek aing gitu. Teuing. Aing nafsu aing geus eta mah. Sabar. Tarik napas. Jadi kumaha ieu? Solusina bos. Sekenal datu da moal payu. Kieu carana mah urang kudu neangan deui. Sum ieu mah. Minuman teh ieu minuman naon euy? Ngulik mah kana beuteung. Yang ajaran lu setik dulu. Aing hitut nyaan ieu mah. Cobaan lah bos. Ieu keur memuji ngeunah ieu. Aji ieu mah minuman nyaan geuning. Ulah dibejakeun lah. Kuduna properti atuh ulah nyaan. Ya karena properti. Aing mabok beneran. Nah minuman nyaan. Ulah cengeng sing kuat lah. Bira minum sakieu wae ge geus tetolojong. Ayo orang aya di mana ya? Ieu teh acara naon sih? Iya teh. Aji gawe sia halus. Anjing Palen Project anjing belinya di mana? Project. Ya aing tadi dibere. Nah aing sarua. Rupan disupport ieu sarwana lah. Oh, nah bisa sarua gitu nya. Make nanya rupan eta sponsor eta teh. Mere jeung duit teh. Oke, geus balik ke aya jeung bensin. Awas cabut ka mere jeung duit aku aing digulung. Anu boga Palen Project ieu. Oh, atuh teh mere Aing jeung mabok ya. teh mere jeung amplop-amplop acan mah ku aing digebos ku Iya aing. teh urang di Cina. Cina iya di mana ieu teh? Ya tadi Taman. mana? Taman anggur. Taman angker kuyas. Taman anggur, taman angker. Anjing ieu bulu aing ieu mah Perasaan eta mah. Perasaan eta mah. cari tanah baheula aya nu keur bobogohan di dieu teh.
Terus Aku kabogona. dicekek. Terus itu jurigan. Lalu kemudian tiba-tiba datang sesosok pocong. Iya. Masa preman ulah sieun lah mainnya preman sieun ku pocong. Lain. Ulah sieun lah beda hawana. Ulah sieun ngaran-ngaran preman mah kudu kuat sagalana. Ulah sieun ku pocong ku kunti ku genderuwo hajar. Tapi dah aing walaupun preman, aing ku jurig basieun aing teh. Ulah sieun pancet guru genan ulah sieun kudu karari itu jadi preman mah kudu perkasa. Aing karek inget. Iya teh, geuning taman Cicing atuh sia teh. bukan aya nu noelan anjing gak usah saha. Aya nu noelan ka aing bieu usah saha. Rasaan meureun eta mah. Tuh, atuh aya nu noel deui. Si pocong pun mulai bingung dan si pocong pun memanggil temannya yang satu lagi. Piraku gua kasihin aing teh juri gitu. Wah, anjing. Sia saha? Ah, Abi juri gitu teh. Juri gaji. pocong. Anjing aya pocong ieu laping kuya. Pocong bawa tuh bodas kabeh. Ah, anjing pocong. Siapa tuh pantas jadi pocong beleguk ih. Tulungan. Anjing atuh. Heula. Minta tolong ka pocongnya salah. Kumaha? Aku kudu ka aing tulungan anjing. Nah, aing usah harga dirinya. Handa, siapa tuh pantas jadi pocong atuh dala. Iya laping. Goblok. Iya laheng ieu mah anjing aya rada aya gendutan saeutik, aya rada serem. Kok ieu gambar? Ya anjing dia mah megang pocong teh. Iya. Teu apaleun. Atuh ulah ditoongan atuh era itu. Itu pantas siapa menjadi pocong. Aing meni asa eueuh harga dirinya. Aing maneh paeh kunaon jang? Kumaha lamun ieu pocong ieu Hah? palak deui kurang. Palak. Jadi Capek-capek sieun aing pocong hiji deui eta mah. Pocong nu megang. Kakarekeun pocong digibahan. Aing ieu preman. Aing dua anak ingkeun mabok ieu pocong. Oh, pantes. Minta duit teh. Aya gocap mah meureun bos. Maya Kela. Ya. Pantes we teu sarieun. Da sariana ge sing hirup keneh ge jadi setan tepon dicekelna naon sih teh. Contong loba omong adik di sini dadet ku aing. Emele iya pocong. Pocong ieu patut Ya teh jelema lain nu disisieun teh. Da kok kalah aing nu sieun sia. Poe eta daun dina bodi. Ayo. Mana lah bos sabda. Abe lagi. Da kok ulah diinum. Dosa Aya sih bos. teh. Urang cuang saling-saling wang dari upay bos. Cuang puter bos ya. Kalewang. Mantep pan. Cong sih. Adik. Mantapan. Adik. Cian. Urang teh pocong ka kudu dicekok atuh. Buru teh loba omong. Can aya pocong dibere Mantap, niraman euy. Mantap. Lo aya gila di mantap itu. Oh dalengeuna teu bisa abi mah geus mah. Ih, eta Tuh. Eta pocongna. cicingnya kemana? Pucuk. Oh, pocong pucuk. Iklan. Ai pocong macong acologah nerek oge. Kalau Atuh kan dibere eta meni asa harga diri pisan. Lupa naik nama pocong kenan mabok bos. iya pocong gila. Ya coba pegang. Haji batang. Iya pocong. Iya tuh aing pocong gila. Cok bolu sia teh. Ya rek diputer di Pete. Kalah jaga jualan ningali mah. Eta kalau kabur itu pocong. Sia teh menang di dia.
penonton. Wajib ya duit palsu tadi. Tong buru sia teh. Atuh da pocong mah moal mungkin mawa duit nah tambahan naon. Ya, ya pocong sih ya mah. Baju aya sakuat anjing. Wah. Adeh. Ya, sia geus ngajual sampun naon, Cong? Wah bisa ulin tuh kebetik. Pocong ge kulit. Aing nu jadi. Aing didinya tadi geus nyarter acan itu sih. Kuat. Moal bisa ulin. Cina kenyewa LC si pocong. Sia sok karaokean. Oh sok duanya. Atuh duit teh di uang kabeh setik ewang. Atuh agean. Ayo we sinu kamari. Aya. Ya, sesana gocap. Keur maneh kenyewa LC. Gocap ewang atuh. Ya pocong naon sih wah. Aing mah. Iya gaya duitan. Jadi, aji pocong-pocong sekarang ternyata kaya. Nyarumputkeun Bu. Aji geuningan. Hanjakal jeung sieunan di dieu. Bangkar di dieu mah lain tah untung. Aing jadi punya pertanyaan. Aing jadi pocong. Biar loba duit sih gabaranna. Arek moal Kumaha carana? Aing kudu paeh heula atau kumaha? Kumaha sih hari teh poe. Jadi bareto teh nya putus asa lah ku kahirupan ngagelengkeun karep di jalan kareta. Oh gitu. Tah kacarana Aing di dieu deukeut ka jalan kareta. nya eta teh jauh. Aduh, aing saling ngajeng ka jalan kareta supaya jadi pocong naon deh. Tah si ieu anu gantung diri dina pohon cikur. Mana gantung diri? Iya anjing paingan anjing pocong began. Teh tadi gantung diri. Ha! Tah si ieu nu harita urang. Cenah ngeunah cenah ti tukang oge tuh si eta bala di dinya. Aing tidak menyangka aing untuk kupret ya. Astagfir. Coba. Juminten. Bener ieu mah geuning. Juminten. Ternyata kamu Juminten. Jumina. Kamu yang waktu itu saya bawa di kebun eri. Merah. Karena sudah mendekati waktunya azan subuh, Pak Ustadz pun lewat ke hadapan mereka. Tah ieu nomor urang harita teh tah. Ieu eta. Ai maneh asal lalaki awe we. Bogo sorangan. Jadi-jadian anjing. Aing maneh teh becong ternyata. Pantes ek bae ge maneh jadi pocong kieu. Anjir, alabatan salah iya artis pongdut. Aing lamun teh inget ke si Juminten malah dibikar. Saya mau sholat subuh dan sekarang Assalamualaikum ini teh Ustaz. lagi Ya si sieun tuh. Ini saya lagi nongkrong ini di Taman Angker. Ternyata bener-bener angker. Ini ada pocong tapi ini mah goreng patut pocongnya. Bisa pegang ya. Di sini mah nggak ada pocong, Gak ada. nggak ada di sini mah. Yang ada apa? Ya di sini mah yang ada-ada aja. Hah? Yang ada-ada aja di sini mah. Yang ada aja. Yang ada-ada aja. Bos ulah macam-macam ya aing preman di dia bos. Ustad. Si Ustad dia. Ya Pak Ustad dia. Pak Ustad. Hampir ku aing dikebut. Jadi kumaha ka dieu teh nuju naraon? Abi teh jujur ya Pak Ustad. Kita adalah berdua orang-orang yang berdosa. Mabok. Ustad. Mabok di sini. Mabok Ustaz gelap. Digangguin ini ku pocong. Pocong di mana ada pocong? Di mana ada pocong? Iya Pak Gak Ustad. ada pocong. Ustadnya dodolo ieu mah. Gak ada pocong. Bila aku teka tingali ku Pak Ustad. Teka tingali. Di mana ya pocong? Aku Pak Ustad mah teka tinggalian. Iya di penggeran Pak Ustad. Di mana? Ada ya pocong. Eta kacamata variasi apa naon tuh aku dodolo Ustad teh. Mana ya pocong? Sieun maneh. Mana saha? Tuh katempuan kan. Aing mau. Gitu ketinggalian. Aing mana sih. Dan sosok pocong terus mengganggu Pak Ustadz. Waduh. Tadi naonnya? Mana pocong na Pak Oh iya Ustad. pocong. Oh nu kieu pocong.
Joget lah tuh. Pre, dia gerak pre, dia. Tempo aya duit. Cokot. Kurang dihipnotis. Lupa Ustaz. Sok Iya, kurang dihipnotis, mana cokot tuh. sok. Hipnotis bah. Cekelan we leungeunna lila. Cekelan we leungeunna lila. Pandang mata saya. Dalam hitungan ketiga, Anda tidur. Mang, Salah, bakal kakak balik gua. Salah. Aing nggak hidup duit sage ieu Pak Ustad, loba duitna na isieun kok. Iya keur mupujuna soalna ieu rada ngalentuk dia. Iya. Tah, kayak mah ulah gigituan teh komodi di tempat poe. Si ieu pamawana Ustad. Kan di dinya nu mamawana genan. Aduh. Iya saha? Abi pocong. Oh pocong. Iya saha? katempona aku mana saham bukan nanya doi emang katempo. Sudah bingung ya teh pocong tapi iya nak mau duit deh ya pocong. Setelah itu Pak Ustadz membawa kedua preman ini ke masjid untuk diajak sholat Jantan subuh. atas ke aya nama mendingan cuang netepan subuh wae supados dosa-dosa kapengker biasa kahapuskeun. Pan abdi nuju mabok keneh Pak Ustad. Emang kondisi keur mabok ieu teu naon Pak Ustad? Perkawis mabok mah da eta mah atos nu atos mah ayeuna mah cuang lereskeun supados dosa-dosa kapengker biasa kahapus. Ayo sholat yuk. Ayo nama cuang salat sadayana. Kumaha tuh? Ayo mohon salat ayo ngiring sadayana. Bocongnya ngiluan. Sholat Ayo salat lah we sadayana. Oke, dan begitulah malam yang penuh horor berubah menjadi pengajian subuh. Demikian cerita yang berjudul dengan Taman Angker pada malam hari ini. Terima kasih telah menyaksikan acara sketsa komedi Ngebir Ngabodor bareng Ian dan Rege. Mana tepuk tangannya? Acara ini disponsori oleh Rido Oil Service ya. Rido Oil adalah bengkel servis paling lengkap, diantaranya melayani ganti oli mobil, variasi mobil, audio mobil, lampu bilet, ban luar mobil sporing, dan lain-lain. Pokoknya komplit, pelayanannya dijamin cepat dan dikerjakan oleh tenaga profesional. Dan lokasinya berada di bengkel Rido Oil, berada di Jalan Siliwangi nomor 23 RT 22 RW 10 Cikadu, Kecamatan Purwaharja, Kota Banjar, Jawa Barat. Pokoknya langsung bawa mobil kalian ke Rido Oil, sahabat terbaik mobil kalian. Oke, selanjutnya ada Teh Repa dari Cireng Prasmanan. Oke ya. Jadi guys, udah nyobain Cireng Prasmanan belum? Udah? Di mana belinya? Oh, di alun-alun, berarti udah terkenal ya. Memang outletnya banyak ya. Sekarang ada buka cabang di mana? Cisaga depan deket Alfamart di situ ya. Terus di alun-alun, terus di banyak lah pokoknya. Oke. Jadi Cireng Prasmanan itu ya renyah di luar, lembut di dalam, disiram oleh chili oil asli buatan Teh Repa cenah ya. Jadi Cireng Prasmanan di pinggir jalan raya Kecamatan Cisaga Ciamis dan di alun-alun Banjar Patroman Jawa Barat ya. Ingat cirengnya bukan kaleng-kaleng, sekali coba bisa lupa mantan. Oke, selanjutnya ada Palen Project. Ya, di sini ada Palen Project. Jadi buat kalian ya yang mau bikin baju-baju kostum atau apapun itu nanti bisa di Palen Project ya. Jadi buat kalian yang mau bikin desain jersey, kaos, jaket, kemeja, topi, banner, pokoknya apa aja soal desain dan sablon langsung aja ke Palen Project. Kualitasnya udah pasti top, hasilnya nggak bakal ngecewain. Datang langsung ke Desa Bojong Kantong, Kecamatan Lanang Sari, Kota Banjar, Jawa Barat. Ingat ya, urusan desain dan baju ya cuma di Palen Project. Oke. Dan tidak kalah dengan yang satunya, buat
Capung Studio. Konten berapa? Mau dokumentasi wedding event atau acara lainnya dan pastinya kerjanya langsung oleh tim yang profesional. Hasilnya keren, timnya solid, bikin momen kalian berkesan. Untuk urusan dokumen, ingat Capung Studio karena setiap momen harus diabadikan. Untuk selanjutnya dipersembahkan buat TB Triputra. Nah, buat kalian yang cari bahan bangunan berkualitas dan tetap harga bersahabat, langsung saja ke TB Putra. Semua lengkap, murah dan pastinya terpercaya. Kalian bisa datang ke Jalan Pagak Pamarican Dusun Pangasinan, Desa Binangun, Kota Banjar. Ingat ya, urusan bahan bangunan ya cuma di TB Triputra. Dan selanjutnya terakhir dipersembahkan oleh Kepoin ID. Buat kalian yang pengen hasil foto dan videonya keren dan profesional, langsung ke Kepoin ID. Melayani potretan wedding band sampai sesi bareng teman semua, dijamin hasilnya kece abis. Kunjungi di lokasinya, kunjungi aja di Jalan Kiai Haji Mustafa, samping Kos Bina Satria, Kota Banjar. Ingat urusan foto dan video ya cuma Kepoin Studio.